Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngebrehkeun ka kuciwana nalika diwawancara ku wartawan patali jeung aparatur sipil negara anu nyieun petisi sangkan tunjangan hari raya dipasrahkeun sagemblengna. Ridwan Kamil nandeskeun ayeuna ASN kudu bela negara tur ngorbankeun THR-na ditek-tek saeutik. Saya himbau ASN bela negara dengan cara bertoleransi menerima keputusan pemerintah. Minta THR penuh kalau di zaman normal wajar, tapi minta THR penuh di zaman tidak normal, uang habis, Jawa Barat hilang 5 triliun, masih pakai logika zaman normal saya kira kurang bijak. Apalagi ASN adalah profesi yang tidak terpengaruh pendapatannya oleh COVID. Swasta-swasta turun karena ekonomi turun, ASN itu stabil. Jadi kalau hanya THR-nya kurang sedikit, bela negaralah dengan berkorban. Samemehna pamarentah bogara rancang neuteuk jumlah THR aparatur sipil negara atau ASN anu kawilang rea dina taun ieu nyaeta ukur mangrupa gaji pokok plus tunjangan melekat tan diwogan tunjangan kinerja. Bukituna salah saurang ASN anu ngaran Romansyah naratas petisi di change.org anu dijejeran ku THR tur gaji ka 13 ASN 2021 leuwih ti UMR Jakarta full kawas taun 2018. Budi Hartati, Bandung TV. Pemirsa warta anu memang rupi informasi pamungkas dina pidangan tangar pasundan dinten ieu. Aya saur ti sepu urang mun teu ngopek moal nyapek mun teu ngakal moal ngakel mun teu ngarah moal ngarih. Mugia jantan lenyepanen kanggo urang sadaya. Ngawulan ais pangampih tangar pasundan sim kuring pun dari firman seja amit mungkur amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda. Thank you.